Jenglengan tanah wakaf jadi salah saiji reregret anu ngagejed prak-prakan pamangunan tol Cileunyi Sumedang Dawuan atau Cisumdawu. Minangka tareka pikeun ngukuran eta pasualan, Sekretaris Daerah Jawa Barat Iwa Karniwa ngeceskeun pihakna bakal padung dengan jeung Kepala Kanwil Kemenag minggu ieu. Sababaraha soalan ngagejet prak-prakan pawangunan tol Cileunyi Sumedang Dawuan atau Cisumdawu salah sahijina jenglengan tanah wakaf. Sekretaris Daerah Jawa Barat Iwa Karniwa ngeceskeun satu tas rapat jeung sababaraha pihak poe Jumaah nu anyar kaliwat regulasi prak-prakan ngabebaskeun tanah wakaf bisa dilakonan di Kanwil Kementerian Agama. Rarancangna minggu ieu dirina bakal padung dengan jeung Kepala Kanwil Kemenag. Luyu kana surat Ditjen salah sahiji kewajiban Badan Pengaturan Jalan Tol atau BPJT nyaeta ngaganti turta ngawangun madrasah atau masjid. Pasoalan sejena nyaeta patali jeung prak-prakan ngaganti lembaga manajemen aset negara keur proses pembayaran. BPJT bakal jadi mediator keur ngarojong prak-prakan mayar ka warga anu boga hak. Lian tikitu akses jalan tol di Cipali ka Kertajati bakal dibebaskeun taun ieu dina parobahan anggaran. Prak-prakan nyumponan harepan Bupati Majalengka ngeunaan akses langsung muru ka Bandara Kertajati ngaliwatan Aerocity keur memejehna di Paju. Kukituna akses muru ka Bandara Kapasing kana dua jalur. Pembebasan lahan yang menghambat pembangunan itu yang pertama adalah terkait dengan tanah wakaf ya. Tanah wakaf alhamdulillah sekarang regulasi udah bisa di kanwil yang semula Kementerian Agama. Rencanakan saya minggu depan akan berkoordinasi dengan Pak Kanwil Kementerian Agama untuk segera menyelesaikan. Dan untuk selanjutnya tanah wakaf ini sesuai dengan surat dari Pak Dirjen menjadi kewajiban BUJT. Tapi kakiwari, lahan anu diakuisisi dina prak-prakan pangwangunan seksi hiji jeng 2 Cisumdawu ngahontal 68,33%. Ari fisikna nitih 63,25%. Ari prak-prakan ngebebaskan lahan dina seksi 3 tepi kas 80% tur fisik 75%. Pihak Pemprov Jabar keur memejehna ngahangkeutkeun pawangunan seksi 4, 5 jeng 6 tol Cisumdawu. Budi Hartati, Bandung TV.